wa ulama tola jeng samang-samang samanjangkeun ye si jalma kana bacaan wa kasro jeung ngalobakeun ye si jalma kana bacaan eta kana maka bukti ye bacaan teh eta abdola leuwih utama wa Abdullah, Abu Tosanatelang, Kumbu Tami, dan dicontohkan.
Kangjeng Rasul mah keur umat minimal eta teh. Minimal sabihis marabbika allazi khalaq. Terus kuliah ayyuhal kafirun. Terus kulhu falak dinas eta teh minimal. Ngan lamun teh mah aya pamaksuda rek maca surat nu panjang eta afdalah leuwih utama. Iman surat nu panjang teh katalan akan api dekatalan. Umatnya lamun dekatalan harapun tempat sholat teh pakai standar dia. Nah itu pun ayat itu ada ketiga kengeng kengeng. Berarti nah anu sangat dianjurkeun anu pisan anu para raja nama nah itu ada dina rokaat rokaat nah itu lamun teh mah anu mikir tilu rek leuwih dina sabihis poe maca surat taun leuwih panjang tinimbang sabihis kuliah ayuhal kafiruna ahasna ponok eta mah ajeun sabihis dina kuliahna apalaba sabihisna rek digenti leuwih panjang amat pe ngan tetep dina sarokat apa leuwih afdol nuting surat cenah kulhu malah dinas wal itaru min akhiril laili ari migawe salat witir teh min akhiril laili di akhirna eta kuting eta teh afdol leuwih utama eta teh aya nutupkeun dua pertiluna penting aya nutupkeun sapertiluna penting mun sapertiluna penting mah mun diitung ti magrib beureuh sekitar jam 10 jam 11 ieu teh liman kana lahu adatun keur jalma nu geus ngabiasakeun salat witir teh dilakukeun tengah peuting eta teh leuwih utama saperti halna urang ayeuna sok tarawih palebah witirna mah ah moal beluan rek kewe da geus biasa salat witir teh pada tahajud peuting eta afdol leuwih utama liman kanat lamun adatkeun keur jalma lamun geus ngabiasakeun bil kiami dina budak sare teh sok kitu bari eta jalma teh bihae sulaya buku ila nadiron teu sieun ka sarean teu sieun ka sarean da geus biasa teh ila nadiron angin eta jalma teh boga panjang pisana panandaran lamun teh mah boga panandaran eta jalma teh arek salat witir jam saan teu meunang teu eta mah wa man laisa kadali jeung ari jalma anu lain yeun jalma teh eta kadali saperti anu ieu maksana kieu kumaha lamun di Nurul Huda aya jalma teu istri teu pamanggeun teu boga kabiasaan witir teh tengah peuting sok kabiasaan witirna teh memeh sare lamun teh mah geus salat isya geus ba'diyah isya geus salat hajat istiaroh dan geus biasana kitu teu biasa tengah peuting udang sare teh pernah nyobaan malah kabablasan sare tuntuna teh teu witir cenah kitu kumaha keur jaman kitu fa inaru qobla ayana ma qailulla ari ngalaksanakeun witir mah sare teh eta qailulla leuwih halus pikeun eta jalma wa aatu ajeng leuwih
taki. Nah, leuwi taki-taki. Nah, panas taki-taki margi naon nu bakal terjadi ti ayeuna kahareup urang apa? Leuhung lamun ningke keteh witir kaumuran jeung budak kumaha lamun teu kaburu maut rugi kuring maut pepeh witir. Wa mahma al-karam qabla naunihi. Samang-samang sawitir dilakukeun memeh sarengna eta jalma karena aya kakhawatiran anu tadi maka khairullah. Alus pikeun eta jalma. Tah ieu katos dilaksanakeun ku Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Tatkala para sahabat sanes curhat ka Kangjeng Rasul, ya Rasulullah, kenapa Abu Bakar mah witir teh ba'da isya? Kan yang namanya witir penutup salat malam. Apakah nanti malam enggak bangsana, enggak niat bangun lagi dan sebagainya atau gimana? Gitu. Maka diklarifikasi ka Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, ditanya, "Kenapa Anda melaksanakan witir setelah salat Isya? Tidak pada tengah malam atau 2/6 malam?" Ternyata jawaban Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, "Ahadu bi." Jadi leuwih hati-hati, leuwih taki-taki kaula kana eta waktu ingis kubisi rempan kusugan nu kahiji sieun teu budak tengah penting teh. Kadua sieun kaburu maot ari kitu mah para dereng datang maot ge atanapi teu budak tengah penting tok geus witir. Jadi ngalaksanakeun witir bada isana teh leuwih kana kakhawatiran. Kumasur kaya Rasul sodak kaya Abu Bakrin anak itu mah bener anjen Abu Bakar. Berarti nah, di mana orang erek witir pada isya model pada tarawih itu peng atanapi lain pada lain musim Ramadan geus salat isya pagian isya kulu witir itu peng. Kumahalamun tema kurang kebiasaan dek itu pada isya baru isana witir terus sare geus sare budak wa mahma utarang qabla naumihi sumasai qada minal laili witir geus terus sare budak deui geus budak teh waktu sudah ayu solian boga maksud rek salat. Nah meunang teu eta salat, nah cek witir fal yusol maka prak lakukeun salat. Sholat naon mabada lalu sholat anu jelas bikin anjun. Sholat naon eta ngerti maksud sholat naon tahajud ada tahajud. Kuma witirna wa witruhul awal kabihi cek didiye witir anu badai sacu. Lamun urang teu maksud rek ditutup deui kuwi. Kumaha lamun tema urang boga maksud rek ditutup deui kuwi. Witir meunang meunang terus kumaha witir bada isya nah yudalu ismu bi sholatil mutlaki digantian karena ku sholat sunat mutlak. Jadi witir bada isya mah nu tilu rakaat teh statusna jadi sholat sunat mutlak. Witir nu aslina pada tahajud penting mun erek itu peh jadi teu perlu cecok. Jadi lamun tema geus witir penting udang hayang sholat tahajud itu sholatnya tahajud geus tahajud teh malas witir apakah di sana urang termasuk jalma witir dina eta penting wa witrul awal kami witir nu bade isya cukup cenah ngan lamun tema niat erek witir deui maka sok lakukeun deui witir sana paling minimal sarokat atrapi tilu ngan witir anu bada isya statusna jadi sholat sunat mutlak. Alus mana kira-kira alus ditutup witir deui atrapi tilu
hari lamun ngitung kana pagawean mah bakal loba pagaweannya. Sementara pahala di Allah al-ujrah dipondil masakot puluh mah kumaha loba jeung seutik gawe. Jadi pas nalika urang daek mah rek ditutup deui ku itir afdal. Wa binas sunati al-muhafadzah ala salati duha. Kulantaran can waktuna duha aya iman kewe beras duha nangke kalasan abdi di antos teh tahlil. Sakit dia lagi ngajinya. Akan hak pura luka sebut alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.